Benten lah. Sasarengan lah. TC Thailand. Oh, iya. Oh, ada sama. Urang tai. Mana karunya? Oh iya. Entah ngobrol dah. Tak itu sih teh ngobrol lah tuh. Karunya. Simpen simpen HP ngobrol. Sama gitu tuh boga HP nanti gitu. Iya. Oh, apa ya? Wah, isuk sih. Tunduh. Jadi untuk kabeh beunghar. Saya-aya we. Ah, ieu mah dap solid we. Ngobrol ngobrol. Ka dieu teu mau wudhu aneh. Kan bingung ngobrol aja. Aing ngomong mah da saya aya we. Ieu mah aing ke mun ieu nya. Mun misalkan aing loba duit. Aing geuk neangan pamajikan teh spek yalil-yalil anjing. Duitna sabaraha heula sih? Atuh loba gitu ya ya teh. Mah pokona mah di negara si teh si Turbo hiji jeung Innova Reborn hiji Ereking hiji. Anjir. Itu lamun lamun dibuleutkeun lamun 1 triliun. Saya meuli naon sih? 1 triliun lamun aya duit mana 1 triliun aya. Aing rek meuli ieu anjing. Rek meuli motor, mobil, imah. Aing geus boga motor, mobil, imah anjing awewe teh sangkan. Anjing bener. Aing rek ieu non aing rek nga-DM ka Devina Karamoy anjing. Oh, aing Devina Karamoy mah. Oh, no, aing no, cuci pa. Cuci pa naon sia? Cuci pa anjing tak apa? Cuci pa. Cuci pa nu geulis teh nu anjing. Eta teh pamajikan urang nu kadua gitu ya. Oh, anjing. Karamoy ka hiji ya Devina Karamoy. Ah, geus eta mah pokona mah. Devina Karamoy ka hiji. Heeh. Cuci pa kadua. Cuci pa sia cupi-cupi ta. Jadi aing cuci pa ieu mah. Jadi oh, cuci pa. Cuci pa. Bener-bener keibuan gini. Oh, atuh. Urang mah bae si Hana we lah. Hana Claudia. Besok bae. Aing ganti-ganti si. Eta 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 nu pangmuda nu ngora. Eta teh nu ngora. Lain ieu mah. Ku ngabayangkeun ge. Cing mah loba duit ge aing yakin mun. Gitu. Ku zaman kiwari mah beda. Aing lamun urang si satu anjay. JKT48 panggelisna teh sa? Siji. Oh, biasa. Mana sarua? Nyonyo atuh. Sa anjing. Bukan nama Ji. Ah. Kurang Ji, itu Ji. Ah, tuh nyambung aja nya. Dirinya teh kira teh lamun teh kan kawinan teh. Pernikahan J N J. Ai itu mah si JKT48 ai mah Ji gong. Itu aja. Pantes anjing. Ieu beungeut jiga lasun ieu. Kabeh nu maneh. Ya, percaya diri mah kudu. Lain lain. Ucapan orang mah si ieu si oh, irung ya. Prea, prea dong. Eta nu kagenep eta teh kawinan. Mun maneh nu kagenep yang apa ngaran panjangna sa? Hah? Si Prea ngaran panjangna yang apa sa? Prea binti Hawa. Prea Kadita. Teh ngaran panjangna teh Preana Sipa Jayawardana. Kan aing geus apal kari datang gitu. Oh gitu. Tilu aing pamajikan tilunya anjing si Cipa. Nya aing ngabayangkeun. Heuh sok bae si Cipa keur maneh kabeh keur maneh aing ganti deui lah. Si pokokna mah aya orang Jepang dua orang Korea gitu. Aing, tapi aing cita-cita sih mana pamajikan orang iya bah orang luar negeri mun teu orang Jepang orang Rusia. Rusia mah anjing jarangkung sih teh. Pan aing mah ge jangkung. Jarangkung juga. Maksudnya neangan nu PTKL sia. Nu leutik goblok jadi jeung aing teh jangkungna teh beda deui. Soalna mandep anjing panonna teh biru geuning anjing. Kenal. Pamajikan tilu balong kolam. Balong kolam sarua keneh. Beda tuh balong keur lauk sih teh. Kolamna kolam renang. Kolam renang heuh. Mana mah kolam mungkul. Kolam ikan, kolam renang. Lain maraneh jauh-jauh teuing yang boga pamajikan orang luar negeri geus orang Sunda lain. Orang dieu. Orang Sunda mah jang parantina tuh. Parantina masak orang lokal bos, lokal nomor 1. Lain sama aing nyebut orang Sunda, aing nyebut itu sekarang aing. Oh, mana sih teh? Orang Sunda mah Oh, kan Siti. Anjing ngaran lagi. Iyos ngaranna teh orang Eti. Sunda mah. Heeh. Eti, Jenab, Jenab. Tuti nah itu tah. Moal depina kalamoy moal. Pokoknya jauhan prea, aduh. Prea aduh. Aduh. Eta mah bae dieu. Iteung ngaranna. Sunda mah. Salah Dadang lah gitu. Adam, Asep, Agus, Semal jauh. Ade, Ade. Balik. Aduh. Kena. Iya, kerut-kerutin aing. Orang ngeunahnya. Tapi gitu ngobrol teh ngeunah tapi bari nyeri hati. Itu biasa we. Anjing, anjing. Heeh, posisi duit loba pamajikan opat lah jeung nu Sunda. Opat. Kolam renang, gedung, terus naon teh? Pesawat, umroh we 8 kali alah. Umroh haji 2 kali. Tapi orang mun Haji, haji tau kan? Aing Nah, lamun doi boga duit lah bisa tukang haji. Abi rek ka Ka'bah ayeuna tiluaneun kukurilingan, batur ulah ngiluan, tah geunah tiluan di Ka'bah teh deuh. Aing ayo urang beunghar mah meuli tanah di Arab. Nah, Deket Mekah. Jadi kalau imah teh langsung naik haji. Anjing, gagahnya. Oh, gagah. Ngan sakarung. Alah. Gusti cing beunghar. Kena coba. Tapi dah ai anggar ai. Sodako kitu mun sieun susah deh. Loba duit bari teu sehat mah euy. Atuh jeung sehat atunya. Pan dina Mah bisa ngayekeun. Atuh lamun teu sehat mah beungharna ka dokter anjing. Lain ka aing. Ayo urang mah nya sehat lahir batin, nya sehat dompet. Insyaallah nya nya. Jarang we sieun. Saya sieun. Minjem duit ah. Hampura tanggung. Mun beunghar aya nu musingkeun ku aing gaplok. Gaplok, asli. Nya pokona gaplok. Duit sagepok dikepak cenah. Aing mun aya teu kudu nginjem ke kop jang sia anjing cenah datang ke tetangga. Rambut motor pek jang manis. Ah anjing mantep nya. Bade monok cenah bade ngiring monok bikeun di mana nyepernya. Umpamulikeun nu anyar. Meuli nu anyar di komplek. Tah sakalian jeung anjingna. Alah anjing. Bedanya aing ngaweleng ngawelengkeun. Asli euy. Taunya batur nu konyol bari mah. Ah, ah, salam. Alah, ih sengit.